Nung siapa sarung mahal? Biasanya Tarara cium tangan, Tara. Ojo osoknya cium tangan. Awewe aina mah jika angkot. Kumaha setoran. Tadi dibere duit 1 juta mah ngadangkak, siya molor siga bakakak. Berebe duit gocap, nyangeyeng siya mah. Itu ete arek mual, haledang. Teuing awewe aina mah latre sarebelna teh eh. Salaki meuli emas, salaki meuli emas, anting liontin gengge, meuli spray my love kintakun eterna, meuli tiung Zoya Elzata, meuli spray my love kintakun eterna. Iye tadi pasar si abalanya nek mani kucihaneut. Ai salaki rengo mah nek mani lain heuh ka laut. Sebel ka si Eceu teh da. Hey, kaluar ti imah teh kudu cigahan. Namun hareupeun salaki kudu geulis moderat. Nah, gitu. Taina teh malam Jumat kek, make lipstik, aina teh nu Ines anu rasa strawberry. Waktuna molor siang makan cilok nyereng. Awewe aya mah salaki nyandung kokosodan maneh. Aya salaki nyandung lewe sia kos peju. Eteun ku maneh diantep tadi servis sebel aing ada. Servis salaki teh moal ke lain hati atuh. Balik salat isya teh ka salaki teh aa rek mamam rek memem. Arek tuang rek tumpak. Ah bade cai bade nyai. Kudu kitu ka salaki teh lain buat baeut bang kenap bang kenung. Lebaran lilah keneh taraweh acan tadarus acan geus ngomong ka salaki meuli baju teh ayeuna nungtut nungtut. Geus mah taroreng bulan kidik bulan puasa teh sok cara rapek. Tak seurig geuna heueuh. Aja. Hey. Wanita yang memandang suami penuh dengan kasih sayang seperti memandang Ka'bah. Awewe nu ningali salaki kudedeh kunyah poe man sarua ningali Baitullah Baitul Atiq. Tetep salaki teh kudedeh kunyah aku heman sarua jeung ningali Ka'bah. Komo salaki na hideung mah pajiga Ka'bah. Hampurannya kan wah hideung. Atuh da teh hideung kumaha ngan hideung ah wacai. Ibu, perbanyak istighfar.